Sampurasun. Dulur-dulur di lembur bariati kota, rekan-rekan, saderek, saudara di manawe ayana, simkuring bumajak kabaraya sadayana supados tetap terus tiasa nanjarkeun atanapi ngarawat mika cinta. Karena naon-naon anu janten ditinggal sepuh-sepuh urang atanapi leluhur urang, terutami dina masalah seni sinareng budaya. Dulur-dulur nyara rumpul urang ngopi. Kukituna dina episode ieu simkuring bari nyobian medarkeun atanapi ngulas silsilah asal usul ku ayana Sunda anu dikutip tina tulisan Esa Nugraha Putra. Mugi-mugi tiasa ngajantenkeun nambihan ilmu kanggo urang sadayana. Tapi sateucana tong hilap di subscribe heula channel Pandi Astra Jingga, takol loncengna bagikeun ka barea sadayana. Wilujeng nyakseni. Hiji bangsa anu terkenal jeung sejarahna nyaeta hiji bangsa anu teu mikaboga jati diri. Saha orang Sunda teh? Anu nyicingan bumi parahyangan, persadana para dewa, anu dibere anugerah, sagala kealusan surgawi. Cenah cek beja sesepuh orang Sunda teh nyaeta jelema-jelema iawana di bangsa India anu ngungsi ka tlatah Tatar Sunda sekitar 6.000 tahun samemeh Masehi. Maranehna nyarieun perkampungan anu dipimpin ku hiji penghulu atawa kokolo. Nepi ka hiji mangsa di tahun 130 nauntunna salaka nagara karajaan mimiti nu aya di Tatar Sunda bahkan di Tatar Nusantara anu salajengna disusul ku Tarumanagara diteruskeun ku kerajaan kembar Sunda Galuh anu saterasna ngahiji di bawah hiji bendera Pajajaran. Kuat nepi ka 800 tahun ngimpikan nepi masa anu teu ditentukeun. Loba orang Sunda anu ngayakinkeun maranehna nyaeta penerus
sejarah panjang. Kerajaan Sunda nepi ka hiji mangsa dipanggihkeunana situs Gunung Padang anu ngabentuk piramida anu ukuranna leuwih gede dibanding piramida Giza di Mesir. Jeung radio karbon dating eta hartina 8.000 tahun leuwih kolot ti kebudayaan Mesir kuno. Tapi ngadadak sejarah Sunda balik deui poekeun obor jeung kudu ditulis ulang. Saha sabenerna maranehna anu ngawangun peradaban sakitu luhungna hamo samemeh para Fir'aun Mesir. Ngawangun piramida mimiti maranehna saha sabenerna maneh hai orang Sunda. Saha maneh sabenerna